Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abi Bibi Kaja Ratu Syita ti kelas 10 TKJ 1. Di dieu abi ditugaskeun kanggo ngabacakeun sajak. Dina anu ku abi dibacakeun nyaeta sajak lirik. Sasarengan titisan ragrag, kembang mekar, aya wirahma anu ngagide, endah rasa kakurung ku hujan. Waktos sareng harepan ibarat impenan, sono kakurung lamina ngantos pendakan. Titungtung carita nu moal aya tungtungna. Sakitu anu tiasa ku abi dibacakeun, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.